Ka mana, Wak? Ka warung eh, meuli udut. Oh, Naon? Nitip urang euy. Nitip. Pangmeulikeun gehu. Gehu. Oh, dua we tong loba teh. Ah, siap. Oh, can sarapan. Eh, dagoan tuh ya. Tong lila, Wak. Nah. Eh, Kumis, bisa gehu. Oke, siap. Pergi. Dua wae teh. Aduh, wah cukup lah. Ya. Berapa? Biasa lah 2000. Nah, anu nya. Ya. Ya. Nuhun ya, Mang Kumis. Oke, aduh thank you. Ya, sama-sama. Dah, iya gehu coba. Ah, nuhun, ha. Mantapnya, sama-sama. Nuhun pisan. Kan ya ketulanya. Siap, nuhun ya. Wak, wak, wak. Naon? Balikan deui gehu teh. Balikan deui. Balikan. Nah, balikan Ah, deui. balikan deui pokona mah. Balikan cek urang we, cek urang balikan deui we, Jik. Atuh ah, karunya kedeung. Rahakan di ini. Aduh. Mang Kumis, Mak, pi urang malikeun gehu ieu. Nah, malikeun gehu kumaha ieu teh? Tah, tingali. Kapan geus digegel mah nya dibalikeun deui Aduh, atuh. kada pokona titah dibalikeun abdi mah. Ah, ieu titah saya. Ah, ieu balikeun atuh. Pokona titah balikeun cenah tiap Teu kali itu. meunang geus di duitan mah teu meunang dibalikeun deui. Teu nyaho pokona mah. Urang Mana titah jelema balikeun mana? unggul. Mana jelema mana? Puguh. Teh ku aing menang. Jelema mana mana? Mana jelema mana? Wak. Ah, asa teu geura itu dibalikeun deui di dahar teh aing. Ah. Iya jelema mana? Heeh. Mana hayang dilaporkeun ka polisi ku aing? Lapor ke naon? Meuli gehu teh geus dihakan, ha make dipulangkeun deui. Oh, si dahar emang naon masalahna? Pelecehan keur aing mah ieu teh. Tah, ayeuna maneh laporkeun urang. Maneh ku aing nu kudu dilaporkeun mah. Nah, dilaporkeun. Ya. Maneh dagang naon jeung ngaranna ieu? Gehu. Gehu. Gehu teh berarti identik toge jeung Jeung tahu. Tahu. Ari ieu naon jerona? Mihun ieu mah. Lain gehu atuh ieu mah. Ieu mah hunhu. Ah, Gehu jeung tahu. Bener, bener. Berarti maneh ieu geus kabobogo ka urang. Geus penipuan ieu Geus mah. penipuan ka urang. Dagang gehu, toge jeung tahu. Ari enak beli hun jerona. Bener, bener. Penipuan ka urang. Ah, Urang teu ngeunah ieu. Oh, Tah, urang balik denda ka maneh sia. Oh, Oh, kumaha coba? kumaha ayeuna maneh sia jeung urang permasalahan ieu? Damai we atuh. Gocap. Damai cara anjing. Oh ya, nah we da. Sok aing lamun misalnya dituluykeun ku urang. Lompat kana meja hijau. Meja hijau, meja beureum gitar. Sok. 20 we atuh. Gocap sok. Ini laporkeun mah. Ah, pokona mah sok ayeuna keneh. Oh, aman nggak masalah. Ya kok kita menang dibalikeun deui. Aku nu bener dagang teh. Kamanan? Nggak bisa dilaporkeun jijik ah. Ada sih bener dagang teh. Anjay. Jawab. Ya.